kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan tanyakan kepada nurani kita, sebetulnya kumpulnya kita di pengajian, kumpulnya kita di dalam ketaatan ini sudah sesuai fitrah dengan jati diri kita. Hanya sayangnya fitrah itu terhalang oleh nafsu yang kemudian membuat kita menjadi malas untuk mengembalikan atau kesucian fitrah dalam diri kita. Jadi tauhid itu fitrah. Justru menyekutukan Allah itu bukan fitrah, ya. Tapi sayangnya fitrah manusia ini sering terhalang oleh nafsu, sering tergoda oleh dunia, sering tertipu oleh makhluk, sehingga pada akhirnya kita ini bukan kita yang sebenarnya di dunia ini. Kadang kita ini tidak mengenal siapa diri kita ini. Kadang kita ini tidak tahu sedang apa di dunia ini. Inilah yang menyebabkan akhirnya hidup hanya sebatas hidup, makan hanya sebatas makan, aktivitas hanya sebatas aktivitas, seolah-olah dari semuanya itu tidak akan ada pembalasan, hanya menjadi rutinitas semata. Dan percaya atau tidak, ketika seluruh kehidupan itu menjadi rutinitas, akan timbul kebosanan, dan jiwa ini akan memanggil kita supaya kita kembali kepada fitrahnya itu. Sudah lama-lama gak ngaji, pengen ngaji lagi. Itu jiwa, dan itu harus dipelihara, ya, harus dipelihara. Oleh karenanya penting bagi kita untuk mengingatkan, untuk saling mengingatkan, karena bagaimanapun setan itu sudah mendeklarasikan dirinya untuk mengganggu anak Adam. La'aqudan nasirotokal mustaqim, untuk mengganggu anak Adam supaya terkecoh dari jalan yang lurus. Tentu saja setan ini musuh yang kuat, musuh yang tangguh. Bagaimana tidak, setan bisa melihat kita, sementara kita tidak bisa melihat setan. Dan kalau kita sendiri saja, tentu saja ini akan menjadi makanan empuk setan untuk membelokkan kita dari jalan yang lurus. Oleh karenanya perlu kerjasama di antara kita untuk bareng-bareng kembali kepada tujuan awal dari kehidupan ini. Hidup terlalu sayang seandainya dilewatkan hanya untuk sebatas rutinitas semata tanpa ada tujuan. Kalau kita bertanya, untuk apa kita diciptakan? Untuk apa Allah menciptakan kita? Dengan segala fasilitasnya, tentu pasti ada tujuan. Bahkan Allah menciptakan manusia ini walaqad karramna bani Adam, melebihkan dari makhluk-makhluk yang lainnya. Dan ini banyak manusia yang tidak sadar, ya, bahwa sesungguhnya manusia ini makhluk yang termulia dibanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Bahkan malaikat sekalipun itu diciptakan untuk mengawal manusia. Ini hebatnya manusia. Siapa manusia itu? Ya kita semua. Allah sudah menyebutkan dalam Al-Quran, "Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an." Wa Allah la khalaqalakum, yang sudah menciptakan lakum untukmu manusia, ma fil ardi jami'an, semua yang ada di bumi ini, ya. Jadi semua yang ada di bumi ini untuk kita, ya. Bahkan di dalam ayat lain, bukan hanya di bumi ini, yang di langit pun itu untuk manusia.
Jadi kita mah diciptakan untuk menyembah Allah, mentauhidkan Allah, seluruh fasilitasnya sudah disiapkan sama Allah. Enak. Ini yang kadang tidak disadari oleh manusia. Naon cenah buktina bahwa ini difasilitasi oleh Allah. Banyak bukti. Ya. Bahkan manusia itu hidupnya dikawal oleh malaikat. Yang di langit hujan semuanya untuk kita. Ya. Malaikat diciptakan untuk ngawal kita. Coba. Sok tingali. Lamun ayeuna aya bupati, aya wali kota, aya gegeden, mulia kene bupatina, mulia kene nu ngawalna. Mulia kene bupatina. Dikawal ku polisi, dikawal ku tentara, dikawal ku ajudan. Anu mulyana saha? Manusia hirup urang dikawal ku malaikat. Dina surat Al-Hijr disebutkeun lahum muaqibatun min baini aydihim. Jelema dikawal ku malaikat di hareupna, di tukangna, ku malaikat hafadoh. Atau dina surat At-Tariq disebutkan in kullu nafsin 'alaiha hafid. Teu aya hiji jiwa-jiwaan kecuali hafid. Aya malaikat hafadoh nu ngajagaan urang. Tuh tinggal. Sadar teh sadar ieu teh urang teh diciptakeun malaikat teh tidak ngajagaan urang. Lamun tadi ibaratna bupati, wali kota, presiden dikawal. Naon tujuanna dikawal? Supaya ngajalankeun tugasna bener. Henteu kaganggu. Urang dikawal ku malaikat supaya ngajalankeun tugasna bener, henteu kaganggu. Ieu kudu paham. Ya, malaikat ya. Kadang urang, tapi urang teu sadar seolah-olah urang teh aya malaikat. Padahal geus dicaritakeun ti baheula. Aya rokib atid lamun populer nama di urang mah nya. Padahal anu leuwih ieu mah dari saya nama malaikat hafadoh nu ngajaga urang. Tingali. Dikawal luar biasa. Ieu keutamaan manusia. Terus kabeh tatangkalan bumi diciptakeun jang saha? Jang manusia. Wa dallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Ku kami geus ditundukkeun tutumpakan di antara satu teh nu jadi tutumpakan sapi, kuda, jadi kendaraan. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, sebagian jadi tutumpakan, sebagian jadi konsumsi. Jadi makanan. Silakan semuanya dinikmati. Tugas anjeun mah hiji naon? Ibadah ka Allah. Tah, jadi lamun urang ningali posisi di dunia ieu teh kan urang teh makhluk. Allah khaliq. Cuma dua peran teh, aya makhluk, aya khaliq. Khaliq teh saha? Allah. Aya sekutuna teh dina khaliq teu aya. Ngan Allah wungkul ari makhluk saha? Urang. Saha deui makhluk teh? Aya teu makhluk lain? Aya. Saha? Malaikat, sato, bumi, dunia, ieu makhluk lain. Sesama makhluk tidak boleh saling sembah. Tidak boleh saling menyembah, tidak boleh saling meminta. Da anu minta mah yang memenuhi kebutuhan. Ini yang harus kita sadari, tugas pokok kita di dunia ini sebagai makhluk, bukan sebagai khaliq. Ari sifat khaliq jeung sifat makhluk beda. Khaliq itu bagaimana? Khaliq itu Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Sifatnya khaliq, mencipta, memiliki, mengatur. Ini sifat tiga besarnya. Mencipta, memiliki, mengatur. Ini sifat khaliq. Kalau sudah sifat khaliq berarti jangan sampai ada di sifat manusia, di sifat hamba. Lamun ia bahwa mencipta, memiliki dan mengatur adalah urusan khaliq, ini jangan sampai dimiliki oleh hamba. Sebab terlalu berat. Maka ari hamba mah teu meunang jijienan, teu meunang ngatur, teu meunang ngarasa memiliki.
Wahnya teu meunang ngarasa memiliki. Aya nu ngarasa memiliki. Padahal makhluk mah teu meunang da dina Al-Qur'an jadi disebut maliki. Allah yang maha memiliki. Aya urang boga naon? Hirup oge dihirupkeun. Maot oge dimaotkeun. Teu boga naon maka urang mah teu tong pernah merasa memiliki. Sebab Allah yang maha memiliki. Terus tong serba ngatur sebab yang maha mengatur adalah Allah. Inilah iman, bukti iman kepada kodok. Kenapa hari ini kita sering gulung gasahan, sering gelisah? Karena kita mengambil porsi Tuhan. Terlalu merasa memiliki di dunia menjadi sumber permasalahan kegelisahan kita. Sieun kagelengitan. Sieun kalengitan pamajikan, sieun kalengitan harta, sieun kalengitan sieun semuanya. Padahal lamun dina ucapan mah apa tuh aku mah semuanya titipan. Tapi kunaon lamun leungit-leungit sok nyeri hate. Sabab usaha nang usaha maka memang tong pernah merasa memiliki. Ari miliki sifat siapa? Sifat Allah. Lamun cek bahasa urang mah jangan pernah merasa memiliki, kamu gak akan kuat. Cukup aku yang memiliki. Kamu mau bersyukur saja. Bahasa mah gitu berarti. Kita urang teh sok ngambil sifat tuh Tuhan. Nah, jadi capek. Allah ngatur. Ya. Lamun eueuh aing rezeki moal aya sia moal usaha ceuk saha mane pae oge tetep pamajikan jeung anak mah aya nu ngarizkian bener teh. Bener. Eta pamajikan ge kitu. Bapak lamun bapak maot mah teu aya deui nu ngarizkian abdi stres mah. Sebab naon? Ngatur diri. Padahal mengatur itu sifat Allah. Rob, sifat Allah. Ieu mah salah satu nya pelajaran tauhid teh kitu teh. Tah kadang urang teh tidak mengenal sifat Allah. Akhirna sifat Allah digenggam ku makhluk anu lemah anu terbatas. Akhirna capek. Ieu sumber kegelisahan urang di dunia teh. Karena naon tidak mengenal Allah. Maka kenapa kita harus ngaji alasannya? Sampai jadi hayang ngaji waina teh kunaon? Hiji tujuan urang ngaji teh naon hayang mengenal Allah. Jadi lain ku sabab era ku tatangga, lain ku sabab kitu, lain ku sabab kieu, lain ku sabab kedudukan di dunia lain, tapi ku sabab urang teh hayang kenal ka Allah. Kunaon urang kudu kenal ka Allah? Mas jadi hamba. Sabab tugas urang teh ngahamba, ngahamba ari nu ngahamba teh kudu aya tuana. Saha tuana teh? Ari urang tugasna teh ngahamba pikeun saha? Lamun teu kenal Allah, nah berarti urang ngahamba pikeun saha? Duka. Nah, ieu nu jadi masalah. Lamun urang teu kenal Allah, nah bisa jadi urang ngahamba kana nafsu urang. Lamun urang teu kenal Allah, nah bisa jadi urang ngahamba kana harta urang. Mun urang teu kenal Allah, nah bisa jadi urang ngahamba kana pangkat urang, kana status sosial urang, kana pujian ti batur. Nah, maka hirup mah naon dia teh tujuanna kenal ka Allah. Lamun geus kenal ka Allah, nah maka sesungguhna ieu manusia ke bakal kenal kana dirina. Maka pas kenal kana dirina, saha urang, saha pangeran. Lamun geus kenal saha urang, saha pangeran, engke kadituna tahu diri jelemana teh. Pan meureun geus nyaho, da abdi mah makhluk, makhluk mah tadi ge mutuh. Makhluk mah tadi ge hina, makhluk mah tadi ge diatur. Ngaku teh lamun makhluk itu gitu. Sultan di Yogyakarta aya sultan, aya abdi dalem. Sultan anu ngatur, abdi dalem nu diatur. Sultan nu tunjuk, abdi dalem nu tarima, nu tunjuk tapan gitu. Nya, tak urang teh posisina di dieu teh bermain peran. Urang teh di dieu teh makhluk sing rada tahu diri. Tahu diri kumaha, sombong sifat Allah, tong dibawa ku makhluk, memiliki sifat Allah, tong dibawa ku makhluk.
si kawalat. Lamun aya pembantu ngaluhuran majikan kumaha tah kira-kira? Lutak. Nyalutak. Tah kalakuan seperti kitu teh kadang-kadang untungna nya kadang-kadang aya ketika orang berperilaku atau berakhlak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya untungnya Allahnya maha baik. Ya, untungnya Allahnya maha baik. Ya, lamun Allahna emosian. Ai jelema geus teu nyaluta kumaha tuh urang mah. Digoroan ge teh daek kadatang. Hah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kusabab rasa ngameliki karena ieu awak mung diatur teh ya. Ke heula da aing nu ngatur. Padahal lamun tadi sadar mah ieu urang kieu teh dinyawaan ku saha? Ku Gusti. Maka kuduna mah berbagi peran. Ketika digoroan ku Gusti urang teh nurut. Seperti orang nurutna ke perusahaan. Kumaha ayeuna nu jam 5 arek hujan, rek naon, geus jam 7 mah hujan ge init moal. Sabab naon? Sieun di SP. SP 3 bener teh. Sabab sieun kudu nu dunungan. Tah ayeuna balikeun deui. Ayeuna kana diri urang selaku posisi urang makhluk di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sakumaha urang ayeuna kataatan urang ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Maka pantas dina surat Ad-Duha Al-Adiyat wal adiyati dob wal muriyati qad wal mugiro naon artina wal adiyati dobha demi kuda lari anu berlari kencang, kuda perang berlari kencang. Naon cenah kada kuda sumpah eta teh. Kuda wal muriyati qadha lamun lompatna pasti mercikeun api saking gancangna buru-buru. Kunaon kuda gagancangan? Dipecut kuno bogana ceklek semakin teu oh sampai kang mencikeun api. Pal mugiroti subha sampai di waktu subuh ge tanginas datang. Pa asar nabihi nak'a pawasat nabihi jam'a dina kumpulan ge teu keun. Maksudna naon Allah teh nyebutkeun wal adiyat teh eta mah sumpah 5 ayat pertama wal adiyati doba. Kadituna naon nu rek disampaikan ku Allah? Innal insana li rabbihi lakanud. Manusia teh ka pangeranna loba nu ingkar. Nah, naon hubunganna jeung kuda? Tadi kuda perang. Sebagian ulama meskipun Imam Ali jeung Ibnu Mas'ud ngabeda tafsirna tentang haji eta teh. Tapi Ibnu Abbas jeung ulama nu sanes ngamaksudkeun naon mah hubunganna manusia kuput jeung kuda. Sia teh belajar tina kuda. Emang kumaha kitu kuda? Kuda lamun dibere nyatu wareg, lamun diurus kudu bogana tingali dititah jadi delman. Capek teh? Capek ngawaroma. Aya teh kuda nu protes. Asal nyatuna seubeuh. Dibersihana dititah perang, aya kuda nu teu protes. Tong ngajak aing perang bisi paeh. Aya teh? Henteu indit. Pal mugiroti subha isuk-isuk misalkan jam 4 hayu geus kudu ka pasar kuda teh arek bari usaha kudu bogana. Aya kuda nu protes? Keula tunduk keneh aya. Eueuh ngawaro bener teh kuda. Hah? Di jeung perang. Di perang teh meureun aya pedang, aya kuda nu protes aing sieun paeh. Moal ngilu aya. Nah, yang penting lawan syaratna ngadaran dibere di urusan kudu bogana. Lamun eta mah aya Quran kuda. Lumba-lumba geus digdaharan naon-naon. Tita ngajo daekeun teh. Daekeun. Sato eta. Doger monyet. Hormat gitu. Ngartieun teh eta doger monyet teh. Cek monyet teh pokona mah aing kieu yang penting menang jauh menang ka kanan. Tita kitu teh bener teh. Monyet, kuda, lumba-lumba ngawaro kanu boga padahal teu boga pertanyaan anak ari manusia ai urang ngarasa dibere teu ku Allah itu bener jauh lebih dibere tinimbang kuda kudu bogana ai manusia mah ka kuda kadang poho maraban ari Allah pernah hilap teu masihan napas ka urang
Waduh, pokoknya si eta teh teu dinapasan ka berapa bener. Itu gagal napas. Atuh pola ya atuh Indra aya. Ya. Pertanyaan anak tinggali ayeuna. Jadi ku Allah dipecut eta teh urang teh ku kuda. Jelema di dita dan subuh, odayam subuh keneh kewe di jam 7. Bener teh. Sehingga kan pas jam 8 teh aya nu adan pan kumpul atuh ka masjid datang kabeh. Kalau si adan teh jam 8 cepet gitu. Aisyah subuh teh datang. Ari cek nu kelo teh cenah aya nu kelo siapa aing cenah. Sia mah tadi di goroan jam 4 teh datang, di goroan ku aing jam 8 datang. Di nu kelo teh saha cenah. Tah duanan. Ada sieun. Sekarang Noel. Jadi nya ieu mah masalah subuh saya teh tadus salut ka Mangpa. Dipikir geus 80 nya. Datang ke masjid panggeulana. Keluar di masjid subuh Mangpa niri. Setiap poe iri teh urang teh. Setiap poe ge semakin urang teh ka masjid semakin tertinggal mun amal urang teh ku Mangpa teh. Ahli surga, udah bisa menjaga ulah subhanallah. Demi ya, orang ngaji jeung Mangpa mah. Ngaji di mana ya nanya? Sukan tadi ditanyakan enggak saya? Ieu naon? Sekolah. Ieu artina naon? Ngaji di mana? Bawa catatan teh. Ieu naon pangartikeun, aya diwidikeun. Subhanallah. Tinggal piraku rek jadi Mangpa geus kolot kitu teh sadar lamun panjang lamun pondok umur. Tuh, tah. Nah, jadi balik deui. Lamun kuda tadi ngalawan ka bogana, kumaha kira-kira ci bogana teh? Pecut. Dipecut tuh. Nya bener teh disiksa. Cik peran urang teh ayeuna teh berarti diatur. Kumaha cek Allah. Pangloba protes. Maka penting urang teh kenal ka Allah. Zat pangeran urang, zat anu geus ngatur urang, jeung Allah itu maha baik. Awas ya. Allah itu maha baik dan sangat baik. Cenah ari abdi, cenah anu tatoan kieu bisa teh cenah diterima tobat? Bisa. Abdi pernah zina bisa teh tobat? Bisa. Abdi pernah maok? Bisa. Abdi pernah datang ka dukun? Bisa. Sakabe dosa naon wae di dunia ieu hayang balik deui ka Allah tobatan nasuha bakal diterima mah bisa. Ieu pangeran urang mah jembar hampura. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Namun arek datang saking luar biasa. Hayang kumaha bisa. Tinggal urangna rek datang apa moal. Kadang urang teu datang ge sok ngingetan Allah mah ngan carana Allah ngingetan ka urang lembut latifun pan Allah teh mah latif. Naon aya latif teh? Lembut seolah-olah pesannya itu tidak terasa padahal itu teh pesan ti Allah gering pesan ti pangeran. Ya. Apa pesan-pesan teh gitu? Da Allah mah maha latif. Nah, makanya yuk sama-sama hari ini kita belajar mengenal Tuhan. Hari ini kita belajar mengenal Allah Tuhan kita yang maha mengatur, yang maha membimbing kita, yang maha menciptakan, yang maha memberi rizki kepada kita. Dan itu bukan hanya sebatas pengetahuan, tapi harus tumbuh sebagai pemahaman. Beda teh pengetahuan jeung pemahaman. Allahumma inna nas'aluka ilman warzuqna fahman. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Jadi lain sekedar tahu. Orang kalau sebatas tahu yang menciptakan langit itu orang kalau tahu yang memberi rezeki itu tapi kalau nggak paham kurang memahami. Padahal pertolongan Allah itu ada di balik pemahaman. Pertolongan Allah itu ada di balik pemahaman, bukan pengetahuan. Maka minta kepada Allah untuk dipahamkan, bukan hanya sebatas jadi ilmu. Ai dipahamkan kumaha? Nya Allah teh nu mere rezeki. Berarti kudu menta teh hanya ka Allah. Berarti tingkah laku urang teh hanya kepada Allah.
Ini ya, dasar-dasar dina tauhid. Ade, ya, dasar-dasar dina ketauhidan. Terus kudu kumaha urang ayeuna lamun hayang memulai kituna, coba enteng karena diri sorangan. Man aropa naksa pakod aropa-ropa. Tanya arek tepikeun ka iraha kieu wae. Arek tepikeun ka iraha kikiran wae, hirup tengan udang sare, neangan babaturan, sare deui. Nanti bosan. Mungkin benarnya kalau yang remaja 20 tahun masih belum berpikir ke sana. Tapi kalau yang sudah 30 ke atas sudah mulai berpikir, dipikir-pikir mah hirup teh. Apa yang kita cari? Harta yang dicari tidak akan ada puasnya. Pandis kabuktian. Pengalaman kerja, umur 40, maka kenapa orang mendapatkan hikmah itu di usia 40? Dia sudah pengalaman. Ternyata semakin dikejar semakin haus. Semakin dikejar semakin haus. Maka cari yang hakiki. Arek naon? Bercermin. Anu keeta cermin teh kemudian membuat diri kita mengenal siapa sih diri kita sebenarnya. Bercermin kepada tetangga kita, bercermin kepada yang sudah meninggal. Cik lamun orang maot kumaha engke kira-kira amal urang kan gitu mah. Bercermin eta teh. Ieu penting. Kira-kira naon sebutan batur ka urang ketika urang maot, naon amal anu ditinggalkeun ku urang. Kan kitu mah. Sehingga kena teh terus minta kepada Allah, ya Allah, kenapa engkau ciptakan aku di dunia ini? Itu pertanyaan mendasar. Buat apa aku diciptakan? Kalau aku diciptakan hanya untuk sekedar makan, hayam oge dahar. Kalau aku diciptakan hanya untuk sekedar berkembang biak, me oge anakan. Ternak oge anakan. Ada sisi lain dari sisi manusia itu yang sudah diberikan kelebihan. Apa? Jadi khalifah di muka bumi ini. Nah, maka pahami dulu siapa kita, siapa Allah. Mau bisa karena langkah selanjutnya tugas kita itu apa? Kalau kita tidak memahami posisi kita. Karena tahapan nanti kan ayat 3. Ibadah, khalifah, dakwah. Awas. Ibadah, khalifah, dakwah. Ibadah ieu lain ritual salat, eta mah bentuk ibadah. Ibadah ieu penghambaan, tahu posisi mana saya, mana Tuhan. Lamun geus tahu posisi mana saya, mana Tuhan, baru akan naik ke level berikutnya. Lamun geus nyawa abdi teh hamba nu diatur. Engkau adalah Tuhanku. Selanjutnya apa? Karena engkau Tuhanku, ya Rob, apa yang kau perintahkan kepadaku gitu loh. Jadi mau bisa orang ngalaksanakeun tugas lamun urang teu nyaho saha urang saha pangeran. Ya. Naon tugasna cek pangeran teh? Ya, aku adalah Robmu. Tugas engkau adalah jadi khalifah. Aku ini Tuhan yang mengatur kamu. Kamu ini yang diatur aku. Kenapa aku ciptakan? Tuh urus bumi. Kan gitu meren. Jadi khalifah, jadi wakil kami di bumi. Lain kami teu mampu, lain ngurus bumi lain. Tapi justru karena kawasa kami. Jadi khalifah di muka bumi. Kami nugaskeun anjeun, lain nugaskeun malaikat. Tak ari geus apa posisi mah beuneuh urang ngalaman pagawean. Kamu urang geus paham abdi teh karyawan anjeun bos. Berarti urang teh kudu taat kumaha ceuk? Bos. Moal mungkin mah karyawan. Moal nya. Abdi ngalaman pagawean. Coba pang nyapukeun ka bos nita gitu. Udah nanya di nita ku. Paham teh? Jadi posisi urang hamba, posisi Allah khaliq. Lamun geus apa kana level ibadah, tadi penghambaan bisa ke level berikutnya. Tapi lamun dina level ibadah can lulus, ibadah lain bentuk cik saya. Ibadah lain masalah suatu kok. Dina pemahaman siapa aku dan siapa Allah, baru itu akan meningkat ke posisi khalifah.
tugasna tah. Jadi lamun geus apa mah tugas engkau adalah menjadi wakil aku di muka bumi. Khalifah itu wakil aku di muka bumi, urus. Maka kalau jadi wakil, pesannya yang dibawa pesan ilahiyah. Menjadi wakil rakyatnya berarti membawa pesan rakyat. Kudu nama kan gitu. Menjadi wakil Tuhan itu membawa pesan dari apa? Perdamaian, berakhlakul karimah. Maka di dunia nage karena sadar bahwa posisinya adalah sebagai wakil Tuhan, Khalifatullah fil ard, maka dia akan mencerminkan atau inikan sinar-sinar ilahiyah, cahaya-cahaya ilahiyah, kebaikan-kebaikan tugas nage di dunia namun anjeun kerusakan. Sabab geus apa posisinya adalah hamba anu gawena teh kumaha ceuk dunungan. Lamun geus apa jadi tugasna khalifah, kakarak naik level berikutnya dakwah. Maka dakwahnya tidak akan menyakiti. Dakwahnya akan merangkul. Kenapa harus dakwah? Karena hakikatnya dia sudah tahu, aku ini khalifah Allah. Aku ini bukan untuk bersaing dengan sesama manusia, tapi aku ini untuk bersama-sama merangkul manusia menuju jalannya di hadapan Allah, bareng-bareng kembali kepada Allah. Maka dakwah nage dakwah cinta. Maka Rasulullah itu ketika berdakwah tidak pernah marah. Ketika Taif itu kemudian menolak Rasulullah SAW, malaikat datang menawarkan bantuan, minta kepada Allah supaya dihancurkan ini Taif. Kumaha Rasulullah? Henteu, karena tahu hakikatna. Kami itu diutus bukan untuk merusakkan manusia yang lain, teu kudu ngambek. Teu kudu, bahkan ketika melihat orang lain ingkar, ketika melihat orang lain kufur, apa yang ada dalam dirinya? Dia akan bersedih. Karena apa? Dia sudah tahu posisinya, kasihan. Orang tuh kasihan, yang ada adalah sedih. Harusnya dia bersama-sama. Jangan turun dari perahu ini, jangan turun dari kapal dakwah ini. Yuk bareng-bareng kita tuh lagi menuju jalan Allah. Maka akan diingatkan. Sama aja mudah ngayeuna ieu teh Karang Taruna. Ketika misalkan misinya adalah, oh iya misi teh hayang ngamajukeun babarengan, lain maju sorangan ngungkul. Ketika ada orang yang ini bukan kebencian yang hadir, tapi kasihan. Ngajak itu karena kasihan, hayu bareng-bareng. Itu dulu dakwah Rasulullah. Ibadah, khalifah, dakwah. Gak bisa dari khalifah dulu. Kalau orang dari khalifah dulu, dia sudah jadi, oh saya kan wakil Allah, tapi dia tidak tahu hakikatnya, dia akan bertindak sebagai Tuhan, nyalakan orang. Ya, tapi dia harus dari dasar dulu, punten ya. Jadi makna ibadah itu bukan hanya sholat mah bentuk, zakat mah bentuk. Ibadah itu penghambaan. Artinya lamun urang geus sholat tapi masih kena aya rasa sombong, hakikatna can ibadah. Sabab lamun geus sholat nu aya mangga Gusti abdi mah diatur ku Gusti. Abdi mah pasrah sumerah. Tingali wa ana minal muslimin bacaan lagi. Aku termasuk orang yang pasrah. Kumaha Gusti we? Maka orang yang sholat cerminannya lain berarti pasrah tanpa ikhtiar lain, tapi dia kemudian senantiasa apa yang ditakdirkan Allah ini merupakan kebaikan bagi dirinya. Dia tidak akan pernah melihat buruknya apa yang ditakdirkan oleh Allah, sekalipun dalam mata dohir itu keburukan, sakit dalam mata dohir keburukan. Tapi ketika dia tahu nilai penghambaan, dia tahu kepada Tuhannya, aku adalah hamba, Allah yang menurunkan penyakit itu. Bagaimana doa Nabi Ayub? Anni masaniyadurra wa anta arhamur rahimin. Benar betul ya Allah, aku ini sakit, tapi engkau itu terlalu baik. Aku sakit hanya 7 tahun, sementara aku sehat puluh-puluh tahun. Arhamur rahimin. Inilah hakikat hamba yang sudah kenal kepada Allah. Dikasih apapun dia tidak akan pernah marah. Karena apa? Sesungguhnya dia kenal Allah. Gak mungkin Allah nyakiti hambanya. Gak mungkin. Mustahil. Ini orang hidup teh kieu-kieu keneh.
Ya. Geuning urang teh hirup teh kieu-kieu keneh misalkan ongkos sok salat, ongkos sok ngaji, tapi hirup teh cenah itu batur ngaji tara, salat tara. Tapi cenah hirupna senang. Aya perasaan gitu? Di bejaan. Dunia mah lain tempat babales. Dunia mah lain tempat babales. Salat urang, puasa zakat urang, puasa urang sadayana. Teh dibalas nangkeun di akhirat. Lamun dunia tempat babales, maka nu paling beunghar teh para sahabat. Sabab para sahabat paling getol salatna. Nabi paling getol salatna. Lamun eta dunia tempat babales, salat jadi sekian, maka para sahabat paling beunghar. Tapi sahabat aya nu miskin teu? Banyak sahabat nu miskin. Abu Hurairah itu miskin gak punya rumah. Karena pembalasan itu nilainya bukan di dunia. Ad-dunya darul amal wa akhirah darul jaza. Makanya kunci hidup mah sabar. Geuning urang geus salat rajin tapi teu meunang wae karena sabar. Kuncina sabar tepikeun ka iraha, tepikeun ka urang wujuh yauma idin nadiroh ila rabbiha nadiroh. Capek ngaji malam Sabtu teh sabar, tapi yang kaira tapi ka urang babarengan maut ningali wajah Allah ke di surga. Ini beres ta. Jadi eueuh deui kata capek, da memang dakwah mah capek. Emang aya dakwah nu teu capek? Emang aya hirup nu di dunia teu capek? Datangkeun jelema ka dieu anu di dunia teu capek. Kabeh jelema ge capek. Kan cenah ngumpul jiga geuna teh. Cenah tuduhan batur. Kabeh ge capek. Makana tinggal arek ngagunakeun anak capek dina ngalamanfaat urang kejang di akhirat di antara pengajian ieu. Apa capek ngan saukur balasanna di dunia. Kan gitu. Da capek mah pasti. Ngalah duit ayeuna capek. Ngaji oge capek. Capek da dunia mah tempatna capek. Maka kunaon dunia tempat capek sengaja. Dunia itu dibikin capek sengaja kunaon supaya teu bareutah teuing. Serius ya. Supaya teu bareutah teuing. Man asyad dan nas balaan cek sahabat ka Rasulullah. Ya Rasulullah, siapa orang yang paling berat cobaannya di dunia? Saha nu paling berat cobaanna di dunia? Ujianna al-anbiya tsummal anbiya summa fal amsaluna wal amsalun summa yalunahu yaluna. Para nabi, terus orang soleh. Semakin derajatnya tinggi, semakin tinggi ujianana. Kenapa para nabi banyak diujinya? Supaya tebetah teuing di dunia. Sebab lamun nyeunah teuing di dunia, sok balik. Lamun nyeunah teuing di dunia, mung balik teh hoream modal. Lamun geus sieun maut ciri geus boga penyakit hate. Hayang teh ka surga. Naon carana ka surga? Naon? Ai ka surga hayang maut kumaha ieu teh? Hayang teh ka surga. Naon cara ka surga? Kemana saya? Naon cara ka surga? Acan maut mah moal ka surga tuh. Ya. Jadi cek ulama ya, kunaon para ambiya dibikin hidup nate senang di dunia supaya teu pati betah. So, pernah teu urang lamun geus ngalami satu kejengkelan, aya paeh aing mah lah. Ya. Karena memang dunia ini bukan tempatnya orang ya. Dibikin seperti itu karena memang tempatmu bukan di sini. Makanya segala kejadian di dunia ini jangan disimpan di hati. Ini mah hanya ujian, hanya dinamika hidup, rek itu rek ieu, dunia mah gampang. Rek itu rek ieu, dunia mah kan gitu-gitu kan. Yang penting mah Allah ridho apa tidak terhadap kelakuan urang, tah eta nu penting mah. Arek hina di hadapan manusia, masalah buat lo. Yang penting mah tidak hina di hadapan Allah. Kan eta mah nuku-nuku urang dikejar teh. Arek naon urang mulia di hadapan manusia tapi hina di hadapan Allah. Tah selama ieu
anu urang teh hayang populer di dunia, ayeuna yang dipuja-puja, akhirnya mupae. Penyakit manusia itu populer, hayang dipuji, hayang semangat. Penyakit hati, penyakit batin. Ya. Makanya apa gitu? Yuk, makanya luruskan niat, pengajian luruskan niat. Ini tidak seberapa. Capek pasti capek. Makanya saya kemarin nih, lagi pindahkan lah, saya tetap malamnya, tapi dipikir-pikir, dawa di malam saya, berarti saya nungguin. Ini resiko. Itu menang mundur. Capek, ya capek. Iya. Semua capek. Hujan, yes hujan. Semua lagi gitu. Tapi orang kudu semua komitmen, menjaga komitmen. Nah, lu disebut menjaga komitmen gitu, disebut nanti jihad kayak ngelawan diri sendiri, iya jihad dan berat iya. Di kamar ngaji teh, bro, rame. Kali itu nanti berat ngelawan diri teh. Komo deui mun dina grup geus aya komen, hujan euy. Pengaruh negatif nanti, kabeh nanti, euy eta ge hujan. Racun. Can jihad. Jihad teh eta. Berat nanti. Sok bisa teh istiqomah ya urang. Insyaallah. Ya, bisa ge istiqomah ya urang sesemra. Ya, sok berat. Saya mah tidak akan bergantung kepada orang. Yang penting Allah ridho. Jadi, naon nu urang di ieu teh? Keridoan Allah nu dicari. Tanya ke, pokoknya setiap lengkah urang Allah ridho teh nya. Kitu kan Allah ridho teh nya. Bukan manusia yang ridho, tapi Allah ridho tidak. Lamun hitungan waktu, saya misalkan mun ngaji teh jadi tunu euy. Misalkan, nah urang kayak kitu nya kadang-kadang. Ngaji di dieu teh jam 10, jam 11 dan sare, masuk geus kudu ngaji deui ka ditu. Akhirna balikeun deui. Terus saha nu mere nikmat? Lamun cek Allah sehat maneh sare 3 jam oge. Benar. Tapi maneh sare cukup 8 jam cek Allah gering teh kuat mah moal kuat. Urusan. Toh kan urang kembali deh karena keyakinan tadi. Urang mah diatur ku Gusti. Abdi mah kikian teh da caur Gusti gitu. Dina geuring nage da keur aya dina ridho Gusti. Kan gitu mah teh. Nah, urusan. Tak urang mah ayeuna teh sok kadang-kadang ngitung-ngitung sorangan. Rupan cenah mun ngaji ayeuna ngaji yeuh. Jadi nya teh jam kaberangan subuh teh. Jadi bisa ayeuna cenah teh ngaji ke subuh bisa. Tapi lamun ayeuna ngaji subuh teh bisa dihitung sorangan. Urang hitungan sorangan. Akhirnya ya bener we emosi nanti dibere gering we beneran. Rupan capek cenah geus gawe kudu ngaji misalkan ya padahal aya. Cik aya nu mere kesehatan saha balikeun deui. Lamun ku Allah dicabut kesehatan. Geus teu bisa gawe deui. Piraku kaek dicabut heula kesehatan anak karek-karek ngaji deui. Aku rek di PHK karena kaji deui cenah nya. Kan naudzubillah min dzalik. Teh kudu kitu, yuk bebarengan heula. Di bareng-bareng. Ya, artinya yuk saling mengingatkan. Ya, istiqomah ayeuna di dieu. Saha sih ari Allah teh? Urang ngadep ka Allah doa, urang doa ngadep ka Allah. Urang salat ngadep ka Allah. Kumaha kelakuan urang ka Allah? Ya tadi teh hanya sebatas tahu bukan paham. Sabab lamun paham mah geus moal mungkin ngadoa bari kejadian. Amun geus paham mah geus moal mungkin salat oge bari lelenean, bari teu pararuku, bari teu diruhan. Ya, maka minta kepada Allah pemahaman yang jelas. Kita sudah beruntung jadi manusia, bukan jadi lumba-lumba. Beruntung jadi manusia, bukan jadi hewan. Ya dikawal ku malaikat ini. Ya urang teh dikawal kabeh. Jadi kanan depan belakang dikawal supaya naon tugasna tadi ibadah supaya lurus. Kan kusabab urang tidak mempedulikan kawalan malaikat zina. Nganggapna eueuh nu ngawal apa gitu. Akhirna zina we urang teh. Lumpat malaikat teh areueuh dina kemaksiatan. Akhirna we nu ngawal. Saha nu nguasai urang? Setan. Gitu. Lamun geus dikuasai setan geus selesai. Setan atau Pak? Ya, setan maka perzinahan itu banyak yang kemudian menimbulkan pembunuhan, aborsi. Sebab memang benar-benar dikuasai ku setan.
Tah, jadi kembalikan deui arek dina aya nu ngawal, era ku pengawal. Kamana-mana aya nu ngawal. Hari manusia Anda sudah cukup mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka potensi kemuliaan kau jangan disia-siakan. Ya. Tahu dirilah, hidup ini harus tahu diri. Ya, di dunia makan hidup ini seperti sandiwara. Sutradarana wayang nasaha, dalang nasaha, wayang nasaha. Urang mangan saukur main wayang. Ya, dadalangna aya. Allah anu ngatur urang. Geus we ayeuna mah. Di abdi marido kumaha saur Gusti. Kan ieu kapasrahan lain pasrah tanpa ikhtiar. Ikhtiar kudu. Kan geus beres ikhtiar teh Gusti mangga. Abdi mah ikhtiar da kumaha Gusti. Lain berarti ikhtiar abdi kumawajibkeun abdi kudu boga rezeki. Da ikhtiar mah bagian tina kewajiban abdi. Ari hasil mah mangga kumaha Gusti. Abdi nyerahkeun ka Gusti. Sakumaha bagian rezeki abdi tos jalan mangga nyanggakeun kan beres. Hirup teh tenang. Moal ambek-ambekan. Maka pantas siapa orang yang tidak pemarah Rasulullah. Kunaon karena semua itu emosi dan sebagainya berlandaskan dari keyakinan dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin orang jauh dari Tuhannya, semakin dia mengandalkan dirinya. Semakin dia mengandalkan dirinya, semakin dia tidak terkendali. Karena ya manusia mah lemah, jangankan mengendalikan orang lain, mengendalikan dirinya sendiri pun dia tidak akan mampu. Maka dari itu lebih baik udah kita mah udah memang hidup di dunia, tugasnya tahu Allah, nyembah Allah, ibadah sadayana ku Gusti. Kade ibadah teh lain jang dunia tapi jang Gusti. Nah Gusti butuh karena ibadah urang demi Allah. Gusti ada butuh karena ibadah urang. Kunaon atuh urang teh kudu salat? Nunjukkeun karena kapasrahan urang ka Gusti Allah. Ya, penghambaan, nilai-nilai penghamba. Maka jadilah sebenar-benarnya hamba. Jangan jadi Tuhan. Nyata tong sok jadi pangeran capek. Gak mau mampu biar aku aja yang jadi Tuhan. Cek Allah teh. Kan gitu benernya mun bahasa gaul nama. Kamu jadi hamba saja, jangan jadi Tuhan. Karena jadi Tuhan itu berat, harus memenuhi. Kan Sulaiman dulu pernah gitu. Ya Allah izinkan aku untuk memberikan rezeki kepada penghuni laut. Ternyata kareksa can geus sapoe geus beak hartana di daharku laut. Boro-boro sabaraha poe gitunya. Ternyata itulah Allah itu Maha tahu. Kullu yaumin huwa fi sya'n. Allah sibuk setiap hari. Yas'aluhu man fis samawati wal ardh. Melayani orang-orang yang meminta kepada Allah. Jadi mudah-mudahan dengan pertemuan ini kita saling bisa mengucapkan yuk tujuan urang teh babarengan. Kadenya anu masih kene karena perkara-perkara mabok, zina. Kita tidak tahu umur itu panjang. Maka salah satu kenapa Allah rahasiakan umur itu supaya kita tetap waspada. Ya, kematian itu berdasarkan kebiasaan seseorang. Ya, maka kalau kita dalam pengajian yang mudah-mudahan dimaafkan husnul khotimah. Amin. Kita kepada Allah untuk husnul khotimah. Ya, saling ingatkan selalu dari bareng kieu kuat, iman teh kuat. Sebab kita punya hukum entanglement, hukum keterhubungan kuat, tapi ke sorangan-sorangan wani buka handphone nonton bokep ke sorangan semua naik di dia nonton babarengan makanya ke sorangan TKD suri saya tahu tutup itu masih era teh ulang lamun kanyawan ku batur berarti masih kena bukai dan gitu ya. Makanya ayeuna teh sing rada ieu urang teh nya sing rada sadar lamun urang yakin ka Allah, Allah
ketika orang berpendangan bahwa tidak ada yang melihat, lalu Allah melihat gak kerjaan kita? Ningali hari mana ongko bieu geus ngaji, tapi geuning memeh sarete nonton. Allah melihat tidak? Melihat. Nah, ayeuna bayangkeun anu paling berat di urang ketika urang nonton terus sakal tuh mau kabuka misalkan dia kan era sebenarnya namanya. Nah, makanya Allah tuh terlalu baik. Kebaikan Allah tuh gini, salah satunya meskipun orang maksiat tapi masih kena diberi napas. Sok tinggal. Urang maksiat diberi kena napas, ya Allah ya Allah. Diberi kena bisa cai minum. Padahal orang teh tukang maksiat. Coba lamun Allah teh teu Maha Pemurah Pengasih. Sok atuh. Ya Allah ya Rabbi. Ya, karena gak usah takut dengan penilaian makhluk. Urang mah masih kena munafik. Sieun teh maksiat teh dihadeupeun manusia. Tapi ketika Allah manusia kadang-kadang maksiat sorangan rada wani ada teka tempo ieu kadang Kita berdua aja. teka tempo kita berdua ya Allah mau melihat atuh tong ge anu kieu ya kana hate ge Udah Allah mas senyumnya agak membawa aja Lupa. Biasa. Biasa. lamun aya keun dosa kereteg hate kaita teh malaikat keur ngingetkeun ya teg langsung alhamdulillah diingetkeun Buru-buru istighfar pokoknya buru-buru istighfar Diem. jadi lamun keur muka video terus kira-kira loading nalila Rumah lu. buru-buru di cancel gitu maksa Buru-buru si kuota. karena memang orang ngomong gini kadang ketika sendiri orang lebih dekat kepada masih susah tuh menolak godaan setan teh beda buru-buru istighfar banyak istighfar wallahu a'lam bishawab wallahu a'lam bishawab sok ya pertawasan ngaturkeun nuhun ka Pak Ustaz Falah parantos paparingan ilmu ka urang sadayana. Mudah-mudahan naon-naon anu dipaparikeun ka anjeunna sehingga jantunkeun ilmu kanggo urang sadayana. Amin. Amin. Hirup urang di alam dunia ieu. Amin. Tatacan ditutup sok mangga diri aya kawasan. Pausin satu dia yang cara naon tadi. Bisa rapat itu ya. Iya baik. Diskusi. Diskusi. Sharing. Mangga Jadi saya Tutup. Lama-lama saya saya ide naon kayak udah diskusi ya kawan. kita kirim grup KM kita pun sekarang alhamdulillah pengawasan jalan di kopi pun di DKM gini terus kita pernah muncul Siang lah bawa ya. Jadi kasih yang